Ya la kalbin, ya la kalbin sururuhu kad tawala. Emang kamu pun apa ngadongeng ke? Apa kungsi diajak ku amaknya teh ku pun aki? Diajak kan hiji acara. Tos tina eta acara lejeng nguliwet kapipir. Lajeng dipipir teh di nupoe amak teh miwarang ngaminan ka apa? Aminan haeuy emak rek ngadoa ka Allah. Aing ngadoana teh lain ku basa Arab, ku basa Sunda. Kieu doana teh. Ya Allah, ieu mugi si Toha sing pada nyebut ajengan. Si Toha sing disebut ajengan. Awas. Teh harti apa teh? Ganti poe datang ka bojong. Aya naon euy sora ama teh. Abdi teh bade naroskeun eta. Ama ngaduakeun ka abdi muga si Toha sing pada nyebut ajengan. Kumaha kaula? Pun aki bari kieu ngawalerna teh sore bari cingogo ka pun bapa teh. Pun bapa dina tanda ngebul di buruan teh acan lebet ka bumi kieu. Dengekeun euy sana. Budak-budak, bahasana teh gitu. Budak-budak, koboi-koboi. Kadituna euy lamun-lamun disebutkeun dua kali alus bete. Budak-budak eta mah, tapi ya. Koboi-koboi, tapi itu kan rajin sholat dan sebagainya. Bahasa lamun dieulakeun dua kali kadituna kan lamun tadina itu rendah kadituna jadi alus. Ayeuna euy ajengan-ajengan. Ya kan? Haji-haji. Ustad-ustad. Santri-santri gitu kan. Kadituna alus bae teh. Ta euy, mah teh ngadoa ka pangeran teh. Meh jadi pepeli. Mun ilaing ku batur disebut ajengan. Atuh euy, era-era ku sebutan batur. Manya ajengan-ajengan. Gitu kan? Ajengan-ajengan. Ngalalaikeun sholat, aya ajengan-ajengan korek, aya ajengan-ajengan kalakuan kitu patut gitu kan. Tuh keur benteng sholat teh itu dina doa eta yang meningatkan keunggulan anak mama usuk apa teh didoakan teh hari teh dua sona teh nuka dua na sareng mugi si Toha atuh nepi ka pantar-pantar usuk patuh. Jadi hartosna ieu mama usuk ieu luar biasa ya. Dugi ka apa didoakeun ku pun aki hayang dugi ka pantar-pantar usuk. Sore mama usuk masya Allah luar biasa. Nah, salah sawios karamatna mama usuk mantu mama Eyang di dieunnya sabada pupus tos dihurum ku kaen teh apa ngadongengkeun apa mama usuk mah teu diroro ku pun ini. Di rorokna ku Abah Muhammad di Bojong teh. Punini bari ngadeg sorana teh terus dirurup ku kaen ieu mayit
bari ngadeg teh sup hampura ibu tekung si ngurus ka usup sorna teh kitu panangan usup ka luhur teh kieu tah pananganna ka luhur gabruk ku bunene teh hirup mayit hirup ya salah seyosna mana kibna wausup. Jadi walhasil ari ajengan-ajengan mah goreng pisang tadi itu nanti nyaho-nyaho sorpo tadi ya nyemun nyaho-nyaho nyaho-nyaho siapa gitu kan tuh kan itu nanti goreng jadi nu bodoh jeng nu ngaco ya dan itu berat kene anu ngaco sabab nu nyaho nu ngaco mah nyaho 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 gitu kan dengan jalankan kanya hona ah gitu mau ribados ya dina yang saat mangpang mumpu ngariung sarang dulu ngariung sarang baraya tata masalahnya para jamaah sejam mentah tina sagala bohong kabodohan walaupun mau dipercaya komo tina kangacoan hampura sin bersih sapur hak-hak adami sapur hak-hak adami ya hampura sin bersih aya dulur ya aya muslimin gering teu kalongok ya aya anu mau anu teu kaurus teu kaanterkeun janajahna malah teu kasolatan kasolatan acan aya fakir aya miskin anu teu kabere kan anu teu bisa dahar anak yatim anu teu kaurus boh muslimin boh dulur nu deket komo ribados rumah rumah saapes rumah saapes hampura ieu teh kewajiban kewajiban mun urang boga rezeki leuwih heung aya fakir miskin tatangga urang manehna teu bisa dahar-dahar acanya urang teh dituntut poe kiamah urang teh dituntut poe kiamah. Mun urang boga tatangga teu bisa salat-salat acan, teu bisa maca Quran acan, hayu urang bisa ngajarkeun bisa. Tuh, dituntut ka dina poe kiamah. Aya tatangga anu teu salat, teu bisa salat. Teu nyaho bag-bagan puasa dan sebagainya. Urang teu dituntut ya Allah. Mun aya anak yatim nu teu kaurus, urang basi urang boga kemampuan bisa ngurus walaupun teu full urang dituntut poe kiamah ari ayeuna mah asa aman we duk ladegleuh dahar ngeunah duit loba guluyang geuleuyeung kana mobil teu kan malah alhamdulillah tong dina saat batur moneter dina saat batur loba nu teu dahar anu kalilit hutang ge dina saat batur kasusahan abdi mah alhamdulillah ge usaha jalan alhamdulillah bisa kebeli baju ge alhamdulillah alhamdulillah pan alhamdulillah eta teh teu hade teu hade sabab lain alhamdulillah anu murni ngarasakeun nikmat ti Gusti aya alhamdulillah tina sisi tuh tina sisi naon teu peduli kana kasusah muslimin pan batur mah geuning waliullah aya anu dikiparatan teu eureun-eureun istighfarna oge gara-gara naon gara-gara anjeunana gaduh toko kan di pasar aiteun kahuruan mama kahuruan kaulan pasaran teh
Nanging toko mama alhamdulillah sama. Alhamdulillah. Begitu nyebat alhamdulillah ras emut aja. Alhamdulillah. Batur kahuruan urang salam. Nah urang teu ngarasakeun kan karena kasusah batu. Apaan anu disebut cabang iman anu 77 teh? Lain didinya teh aya kudu rasa mika cinta, gitu kan? Karena nyeun kahadean ka batur seperti mika cintana karena nyeun kahadean keur diri sorangan. Kan? Barang bere ka batur teh sing ya. Sarua jeung nu dipikar sakurang. Eta teh resep keur urang kitu. Aye batur kahuruan. Urang urang mah salamet. Mana resep keur batur sakumaha resep keur urang teh mana? Jadi aye nu eueuh teh teh cabang imana? Eta ulama teras istighfar nangis ka Allah. Teras weh mah dugi ka puluhan taun ngaistighfaranana. Gara-gara naon? Gara-gara sakali ngucapkeun alhamdulillah eta. Puluhan taun eta cenah diistighfaranana. Allah. Batur mah nepi ka kitu. Ya. Nepi ka kitu. Ieu. Ayeuna panginten kabeneran, ngomong mangih borong, pribadi saja. Sihab punten, menta halal tertidinya. Menta halal teh, ya. Tina kewajiban-kewajiban anu ku pribados kudu dijalankeun, anu kaitanana jeung hak adami, ya. Tuluy pribados teu ngajalankeun eta kewajiban. Anu ieu bakal dituntut poe kiamah lamun teu dihalalkeun ku muslimin. Ngahalalkeun sadayana. Sawangsulna ieu mah lamun aya lain suudon lain ampun paralu kan ieu mah keur katenangan we katenangan kagenahan kabungahan sararea mun aya sahabae boh dulur boh tatangga sobat baraya atawa sahabae muslimin muslimat mu'minin mu'minat anu boga dosa kapribados dan atawa aya nu teu halal nu dilakonan nu kaitanana jeung hak-hak pribados maka pribados waca ya ngahampura ka sararea bersih oge ngahalal teu ka sararea tuh ieu mah lamun ya lamun da teu pernah aya dina hate pribados mah ya kasalahan-kasalahan muslimin muslimat. Dina ieu saat urang boga dulur muslimin di Palestina. Duh, di Palestina. Keur dikakaya ku Yahudi Zionis. Urang teu bisa kukumaha rek melaan teu bisa. Kerenyeng. Aya kitu mah siga karuhun urang bisa-bisa mimujihan ka ditu. Mama yang perbuci gonewa radhiyallahu anhu teu damang kengeng saminggu marhaba ayo pangarsana Buya Bukhor mangalingi ka dieu apa yeuh tapi di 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 Masyaallah. Minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna minkum. Siapa na wa siamaku. Amin. Amin. Jadi di sini cakat sono. Selami. Ya. Aduh. Ya tos lami tara tepang. Masyaallah. Allah. Rumah sehat. Amin.
Salah sawios karuhun urang eyang Prabu Cikonewa radhiyallahu ta'ala anhu apa ngadongengkeun. Teu damang cenah samingon. Pada ngalayan ku sadayana ku para ulama. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah marhaban bil qurrati aini sayyidina Abdullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah marhaban bil qurrati aini sayyidina Abdullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Hey. Dicarioskeun wali mah nya ulama salihin rahmate langsung turun. Mun urang ngadoa ka pangeran nyuhunkeun dilungsurkeun rahmat deui. Bodo kabade dilungsurkeun ka moal. Dan karaos mah ya urang ge sadar kitu tah karena dosa-dosa urang.
Mantamun urang cenah ngadongeng-dongeng jalmi-jalmi nu saleh wae dening Kristolihin ta tanazzul rahmat. Langsung turun rahmat di langit. Muka urang kene ya hujan rahmat di Allah. Sakidi dongeng eyang perlu cikunewa eyang Muhammad Marzuki radhiyallahu ta'ala bin eyang ta'zimuddin ibuna eta maharjibah rai maharjibah teh rai mahampiah mahampiah teh ibuna mahmur sibah mahmur sibah teh ibuna mama bojong mama bojong teh nyaita ramana apa pun bapak yang perlu sih kenewa surapa kantos tedamang seminggu pada ngelayat dan minta sama yunan tamu biasa deh dina kasur hari anjina nyobat sarang mama gudang tasik ya ayo mama gudang sumping ke ngelayat ke si kenewa hari barang ngelebet ke kamar date cios lebet nanti, langsung ngajengkat deui, lungsur deui ka buruan, muli bari nyarios kieu sorna teh, payuneun garwa yang Prabu. Deuh, edas we ari jago di ditu di dieu geulut sorna teh kitu. Diudag ku garwana yang Prabu teh. Oke. Ama. Naha bet nyarios kitu? Salah ki anjeun mah tuh keur di Aceh. Keur ieu mimpin komando jihad. Keur itu di keur di Aceh. Tah kitu tah. Bade eyang Prabu mah tara ka mamana. Di dieu weh. Tara mamana. Aya di dieu jasadna aya. Aya di ditu. Tuh. Ai kulu wacis mah paningalina tembusnya tembus pandang katingali we keur di mana ieu teh katingali tah kitu ya karuhun urang mah kitu lari ujian itu di dieu kerenying pribados oge hayang siga karuhun hayang miluan ka ditu ka Palestina teh kudu kumaha ieu teh kerenying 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 gitu kan. Aduh kumai diajar dulu teh dipake ya. Hari ieu aya pakeun ieu tapi teu bisa ka ditu. Hayang jiga karuhun teu bisa di ditu aya di dieu aya teu bisa. Anda yang perbujukan newah mah ajeunana mah saur wa ocek mama ocek juga newah. Terkedah pae nyeukeun ada geus siji geus dijawab tuluy geun ya saur wa ocek mama ocek teh wa ocek kantos apa ngadongeng geun wa teh kungsi di Aceh heubeul sababaraha tahun di Aceh wa ocek teh bareng ku wa dipapai ulama-ulama di Aceh ari bek deh tarekat nanti ke guru nanti kayak yang Prabu kali yang Prabu cikonewah ulama-ulama Aceh para wali-wali Aceh di zaman harita nah, saur aranjeunanana da yang Prabu ngajarkan tarekat di dia wah ocek lu ngadongengkeun ka apa waktu wah ocek sababaraha tahun dingin di Aceh tah kitu padahal eyang Prabu tarang ka mana kan mama ajengan faqih putrana ku anyeun ngadongengkeun ka apa begitu mama ajan faqih mulih di Mesir masantren teras ka Mekah heula di Mekah disambut langsung ku Syekh Ibrahim ulama di Mekah ulama tariqah tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah disambut lajeng saur Syekh Ibrahim teh anjeun mah di dieu we cicingna surga teh
dijamu di bumi Nabi Ibrahim. Ya. Nah, lajeng Mama Ajan Fakih ngadongeng ka apa? Ingsun teh geus nyebat teh ingsun ka apa teh? Ingsun teh unggal salat sok anger we di Masjidil Haram teh di dinya deket makam Ibrahim. Salila cicing di Makkah ingsun. Sok aya aki-aki unggal salat berjamaah teh digigireun tapi dihareup. Direretan eta kene aki-aki teh anger. Salila di Makkah. Direretan da teu wawuh banget tau ge. Saha aki-aki eta kan. Ngan sok aya aki-aki eta wae unggal salat. Hiji waktu ingsun teh ngeretak dina hate teh sedih ai sedih teh kieu bejana boga bapa teh wali saurang teh kitu kabeh murid-muridna nu aya di mana-mana hata di luar nagara sok dilolokan ku bapa tapi naha aing salila ieu teu pernah dilolokan. Sebenarnya gitu dah. Ngeretek dina hati. Ya, sayang panggih jeung bapa. Salila ieu teu pernah dilowokan. Aing murid-muridna mah cenah sok dilayadan ya, biasa. Tuh, najar aya di luar nagara oge. Tapi aing teu pernah. Ingsun teh balik ti Mesir, leumpang. Di jalan, di tengah jalan di gurun Sahara geus capek. Geus capek. Biarkan bakal jauh kan itu kan dia kapoekan duh aing kudu di mana sare jeung bakal bea ret ningali aya istana siga istana raja ah istana di gurun Sahara aya istana alus kecida ya. Ah kadinya datang ka dieu kosong istana teh bos kajero sare didinya ya. Aikir sare teh dihudangkeun ku aki-aki ya. Ku bahasa Sunda dihudangkeun teh ya. Ya tong di dieu ieu mah kerajaan jin ya. Ya. Dibawa deui ka luar bawa deui ka luar les leungit eta si istana teh aki-aki eta ge leungit ya. Saeta aki-aki tuwau aki-aki teh caritana tulis nepi ka Mekah nepi ka aya kertek kitu di waktu di Mekah tempo ingsun rek bali ya ku Syekh Ibrahim disaur saur Syekh Ibrahim ya Muhammad Faqih memeh hidup bali kaula rek nyaritakeun heula rahasia kahidup. Saurna teh kitu. Yeuh. Di dieu teh para ahli tarekat, guru-guru tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah teh di Mekah teh murid-murid Tuang Rama. Coba bayangkan. Termasuk ieu Sim Abdi ya. Saurna teh murid Tuang Rama. Ieu salira entong gaduh paraosan Tuang Rama teu pernah ngalayadan salira. Kapanggih eta ku Syekh Ibrahim? Anu sok nyarengan salat unggal so waktu aki-aki dipayuneun salira teh Rama salira. Anu kantos ngagugahkeun salira aki-aki waktu salira bus ka nagara jin ka istana harita di perjalanan Rama salira. Dicaritakeun kabeh padahal teu pernah ngadongengkeun ka Syekh Ibrahim. Tah siga kitu. Dongeng yang perbuta. Jadi mikir pribadi sok geuna teu pati jauh ka yang perbuta masa mah ya. Ngan hamili ganyor-ganyor teuing. Tina ilmu kalakuan tapi gak bisa asalnya kan, masya Allah ya,
Mata ngadenge dulur urang di Palestina kudu kumaha itu. Ukur bisa ngadoa. Ayeuna mah kasararea muslimin muslimat doakeun dulur urang di Palestina salat fardu 5 waktu karunut. Karunut ieu. Tujukeun ieu ka dulur-dulur urang di Palestina, moga-moga nu maotna nu dibunuhna nu dibomna nya doakeun sing syahid sareng. Anu tatukna seueur pisan ratusan tatu, moga-moga ku Allah dipasihan kasabaran kakiatan engkau didamangkeun sabihara-sabihari. Anu salametna sing dijaga teras ku Allah taala, oge sing diagungkeun dijayakeun ku Allah. Oge moga-moga ieu Dionis Yahudi ieu moga-moga ku Allah sing dielehkeun dihinakeun dibaruntakeun sadayana ya. Allah taala dihancurkeun dileburkeun kabehanana. Kalayan kaagungan ieu riungan wa bisirri asraril Fatihah. Boga doa naon wae meunang ngalap jeung sabangsana pentanggeun ka ditu ya ka Palestina miluan urang pan urang teh wajib melaan dulur urang teh wajib urang kudu kumaha ieu kudu kumaha ya aya nampung-nampung ayeuna nu rek nampung mere bantuan dan sebagainya aduh kudu hati-hati kudu bener-bener ayo nama jalurna degening loba nu kabongkar penipuan ya komo aya musim urang siga kieu serba musim butuh musim hararese duitnya jeung sabangsana tuh nu nipu-nipu teh mini rawan pisan di jaman kiwari pan aya nama dina pangajian gegening mineng leungit HP. Ya, jadi leungit HP teh lain di pasar wungkul lain leungit HP teh dina pangajian. Ari buya teh bingung eta kumaha ngadoakeunana. Didoakeun sina kempreng kitu atawa kumaha eta teh manya deui ieu ya. Hade milu ngaji. Da tina sisi ngajina teu bisa urang suudon kieu ah siap manehna teh ngajina teh rek mali. Bawa ngaji nama bener niatna bener ngan begitu ningali HP hayang HP pan teu bisa urang teh goreng sangka deh ya ah moga-moga we nu leungitna sing kagantian nu leuwih halus leuwih barokah leuwih manfaat gitu kan anu malingna sing disadarkeun ku Allah disolehkeun ku Allah. Tuh, genahun tadu meling lagi menaya di dia. Didoakan siap. Didoakan. Didoakan. Intinya, oke siap. Didoakan siap. Gitu kan. Alhamdulillah. Ya. Ayah ilmu kolot. Para jahyang nyaho nu maling jeng lain. Gitu. Bahwa Aceng, bahwa Mama Aceng, raka apa. Di pasar sorean. Ayah arti mah hari tama kan duitnya hargaan kene dan memeh moneternya. Ayah Mama Acing pan sok angkat balanya teh ku anjeun. Balanya tarigo no gula teh ku anjeun bari ulama aduh. Saciduh metu saucap nyata Mama Acing teh nya. Kasorea ai artos mung 5.000 na dina pesak teh ngangok kampret. Ya. Barang bade mayar teu aya. Heuh di pasar atuh aya nu nyokot. Aduh kehela. Eta nu gaduh pasar, mama wios teu kada dibayar. Kehela rek bayar kehela. Aya na kumaha? Atuh pasar pegelek-gelek. Tah. Aye kolot mah bedanya jeung urang. Ya. Aya na teh kurang kuriding terus dipapai ka gang-gang biasa. Tos kitu teh. Kak dicekel hiji pemuda ku ajeunanna bari ngarewos. Ka dieukeun duit mama. Hah, naon Pak Haji? Sesona teh. Naon?
Dimatiin nyokot. Itu kutu bisa usik dicekal. Itu bisa usik. Cik aku apa gue nanya itu bisa. Akhirnya dipastikan. Punten pagi. Dibikin dahin 5.000. Dibikin dahin. Wah, aja nih bari mapai-mapai. Kurang wawawawar. Ayah parantin aja, ayah radar, ayah gambar lupian. Gitu. Dan meureun aya nu diomongkeun euy maneh teh bangsa teh maneh kitu aya anu henteu da lamun teu diomongkeun kudu syukur maneh ya kan kudu cageur euy cageur mah nya hirup rek jadi bangsa teu aek mah tah kitu geus tah eta ya hubungan anu sareng kawajiban pribados mah kawajiban atau anu kedua ngiring ieu pribados nempelkeun manakibna pangarsana sahibul hawal ari mama ajengan Sulaiman sok kasebat mama ajengan Emma ya ayeunanana masyaallah putra Eyang Cibaduyut anu ku Allah dipaparinan kaistimewaan. Naon diantarusna kaistimewaannya eta? Tutulung kanu butuh tatalang kan susah. Ngaleutam siang wengi. Aye pribadi sabadati budak sering ya. Ka anjeunanana sering kitu. Atuh hapun bapa, atuh anjeunana oge ka pun bapa kitu. Kalintang jawabna kalintang catetna. Aye pribadi sumah ka mama jeungan teh geus asa ka bapa. Kagarwana geus asa ka inung. Ya. Teu era mun hayang dahar tibah lagi. Da sami di jelegong mah sami. Lanceuk-lanceuk ge sami. Nu awewe mah enggak tinggal, kitu kan. Kamang Agus sadayana. Mana anu nilam? Eueuh nu nilam kabehana oge. Siga ka inung kitu. Geus hayang dahar we siga inung di dieu kitu di pangersa pamajeng. Lajeng aya kaistimewaan anjeunanana insyaallah di paparinan ilmu kuninga bahwa ieu teh piubaheuna teh naon kadang-kadang ku barang nu teu pira jeung urang mah naon teu pira saeuh hubunganana tapi da nya jadi kudu ku anu kabung-kabung ku kalakai gitu kan ku barangna teh kunaon teh lajeng anya dipasian uninga mana ieu teh nu mun kaleungitan teh ku jin atawa ku jelema dipaparinan uninga dan ieu kabuktian sababaraha kali hiji waktu pribados sareng ka Mekah sareng anjeunanana taun sabaraha nya harita bagus oh deui tah di Mekah taun sabaraha di Mekah teh keur rame laleungit duit hotel iyo jamaah haji lalungit duit, hotel iyo lalungit duit, hotel iyo lalungit duit, nu di Masjidil Haram, nu di jajalaneun. Ah eta mah tahun haji eta mah lalungit duit we, rame. Rame. Termasuk lalungit duit teh pribados. Aye pribados mah nyandak duit teh duit jamaah. Ratusan ribu real. Dina kantong agung. Duit jamaah, jamaah teh sok titip. Upama ieu jamaah kanggo balanya-balanya sabab seueur nini-nini aki-aki sok dititipkeun ka pribados teh. Nya digemol ku pribados dina kantong agung, kan? Khusus artos titipan jamaah ratusan pan jamaah. Pengurus haji nu ngiring sareng pribados di antawisna hiji Pak Haji Jaja, dua Pak Haji Abdul Salam, katilu Pak Haji Enang sekretaris, gitu kan? Harita ngiring. Kacatur ieu duit teh rek di itung ku pribados teh kan jamaah sekian nu titipan sekian coba duitna aya henteu itung barang diitung leungit duit 5.000 real duh kurang 5.000 real ke ngariung teh nu ngitung teh sok hitung sih bener ya itu leungit 5.000 real kumaha aya gantian 5.000 real geus asupkeun deui, asupkeun deui. Nah, geser ti harita
sapoe ti harita urang hitung dewe atau panasaran hitung dewe lengit deh 5.000 real nah lengit deh lah kamar dikunci di kamar depan sababara urang di kamar teh jelema kapercaya kabeh pengurus kabeh manya ya bangsa ya ah mulai curiga boleh ku jelema ieu mah kitu kan ah cing ayeuna hitung deui harita keneh leungit deui 5.000 real nepi ka puncakna leungit 35.000 real kumaha ngagantian ka jamaah ieu maka pangeresa mama ajengan Eman nuju ka Mekah sareng kitu kan ah urang naroskeun ka ditu mama ajengan Eman dongkap ieu teh mama abdi teh ieu teh isa artos kieu teh dongengna kieu-kieu tinggal ku anjeunna da bar kieu anjeun alami surana teh ku jin ya ah tos aitos ku jin mah mama boga doa bareng jin itu bali bus ka hotel di kamar kamarna luas tiba da isa tuna tah si kantong teh di hareupeun dar aya wiridan ya sina dibalikeun deui da jelas ya malain ku jelema kan aya ku jelema moal kieu ku jelema mah itu namanya geser saeutik leungit geser saeutik leungit ah doa tol wiridan teu diingkahan kantong di hareup ya listrik baruman ukur cahaya ieu we gitu remeng-remeng nepi ka jam 3:30 hayang sina dibalikeun deui ka dieu ah duit eta hayang lupa tur kumaha gantianna sok ayeuna usaha-usaha ka mana gitu kan lain saeutik 35.000 real kira-kira sabaraha mun ayeuna kali 4.000 sabaraha wah 35.000 real kan lain saeutik gitu kan jadi ah kira-kira jam 3:30 keur wiridan anteng ruas aya leungeun segede kieu tah leungeunna teh pinu ku bulu tapi ngan sakieu leungeunna teh teu katingal di awakna mah ngaronggong kana pak kana kantong cokot kantongna teh cekel kantong ah heeh jurig sia cokot gitu terus wiridan geus panggil pengurus cing coba hitung deui ieu geus leungit deui 5.000 real deui geus ah geus kitu mah geus ngadoa we geus ngadoa we nyangakeun sadaya-daya nyangakeun sadaya-daya ngadoa padoa tawaf dan sebagainya ya geus cing bagikeun ayeuna mah kumpulkeun jamaah bagikeun duit ka masing-masing sesuai jeung titipanana daya pengurusna dibagikeun teh jang jejeg dibagikeun teh jejeg kabehanana dibagikeun-bikeun ka masing-masing jejeg geus geus jejeg geus tenang atas kitu mah Masya Allah geus kitu teh balik ti Mekah barang balik ti Mekah hari wus-wus pun bojo ibu pangheum aya duit metek numpuk dina laci jang sajumlah 35.000 real nu leungit ngan rupiah kabeh jang dibere eta mah tong cecok imeureun ieu mah ngupahan soak meureun kitu. Ada teu neuneun duit, weh mah teu neuneun duit, hata saperak ge teu neuneun. Di kamar dina laci, laci biasa ya laci teu aya kuncian biasa. Nah, meureun pun bojo ningali naon duit itu motot atuh 35.000 real kali. Heeh, sok ge sabarahaeun atuh. Jadi boga mati. Terus soak. Burung soak Masya Allah dan, alhamdulillah ayang doana wah sana geuweuh
mutih atuh. Lain barangkakan wah. Ah. Ieu sohibul haul kagungan keistimewaan kitu. Kagungan keistimewaan kitu. Masyaallah, ya. Kumaha ganjaranana jalmi anu tutulung kana butuh tatalang kana susah. Tinggal dina pirang-pirang hadis, ya. Ieu di antawisna walakinna sohibul haul. Ah, urang ariung di dieu. Alhamdulillah urang tiasa jarah ka anjeunna, tiasa jarah ka eyang, ya. Tiasa jarah ka para wali nu aya di dieu. Urang tiasa silaturahmi sadayana. Alhamdulillah. Tiasa silih mubarakeun. Alhamdulillah. Oge urang tiasa barokah ti sohibul haul oge ti sadayana para kaluhur urang sadayana. Moga-moga ieu sohibul haul sing langkung diluhurkeun darajatna ku Allah. Ya Allah rahmatna. Langkung dinikmatkeun ku Allah Ta'ala. Oge moga-moga nu dikantun ku anjeunanana boh garwa boh pala putra putu sadayana rundayan anjeunanana diseulir ku Allah. Sadayana janten hamba-hambana anu saroleh. Janten kakasih-kakasih Allah sareng Rasulna sadayana oge neraskeun ke perjuangan pangarsa amal sareng pangarsa almarhum berjuang di jalan Allah sadayana sing jalan ten ulama-ulama Allah sadayana. Alhamdulillah sing kawaris ya cahayana asrorna eyang sadayana. Oge moga-moga urang sadayana keng limpahan barokah aranjeunanana, cahaya aranjeunanana, asror aranjeunanana, madad-madad aranjeunanana, boh di dunia urang, boh di kubur urang, boh di akhirat urang, sing kenging syafaat-syafaat aranjeunanana, sing kenging karomah-karomah aranjeunanana, sing kakelek kasangkeh ku aranjeunanana. Bismillah asrarul Fatihah. Satu acan ditutup ku jarah wadah kayang ya ka sohibul haul ka sadaya para putra yang ya turiah yang di dieu anu mulia urang ngaminan heula doa nyuhunkeun ti pangarsana abuya buhon kitu kanggo ngadoa. Amin. Allahumma salli ala habibika sayyidina wa syafina mulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala wa ahbina rabbi alamin hamdan ya rabbina wa mahabbati wa jidida ya rabbana laka hamdu kama yanbaghi jalali wa zikrika wa zikri sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya min awal wa afad adadahimun amin min jamin sayyat adadahimun amin adadahimun amin sayyat Allah marzuna bahaman nabiyyin bahaman sayyid wa ilhamul malaykat يا ذا العرش المجيد يا فعال الخير نسألك من نور وجهك الذي بلغت فوق عرشك نسألك بقربك الذي قدمت به على جميع خلقك وبرحمتك الذي وسعت كل شيء لا إله إلا أنت سبحانك يا مقيس وقسنا اللهم ارزقنا قربا خاشعا عين باقية وبدنا صحيحا صابرا يقينا صادقا ناقصا وجبة نسوى رسالا ناقلا حميدا وعلما نافعا وولدا صالحا وصحبا مرحبا.
dengan daerah rawain masyarakat dan ibadat al-Qadisah wa jawabatan makbulah wa rajatan rabi'a wa beratan mubilatan daya wa manatun sinai zikra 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 wa wa'alaikumussalam.
sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi al-kiram wa sahabatihi al-kiram radhiyallahu anhum ajma'in ila arwahikum wa arwahihim al-fatiha. Itu yang kesadayana mangga taruang taruang heula ulah sarolat heula teu hade taruang heula taruang heula sabab idza ta'arudul isya wal asar wal asar lohor dikiaskeun jadinya asar dikiaskeun subuh dikiaskeun kabeh nya mun petrok salat jeung dahar fal fadahu aula pada malah ya gerada hareul lah pengumuman biasa lagi cari kalau nanti suara salaman.